Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan Nur, ayeuna patulaman oces bade lintas ka Bukit Panenjoana anu ayana di Tasikmalaya. Diiringi ku lagu-lagu Sunda anu ngeunaheun Lur. Hayu urang gaskeun nonton videona.
Asri dan mempesona. Ada babi ya guys. Tuh, mantul. Terus. Tadi ya. Kiri ya, Mak. Kanan kiri. Sok. Saya kemana? Kanan kiri. Guys, sekarang kita masuk hutan atau leweng, nggak tahu hutan apa ya. Yuk, Mak. Dan kita masih bersama Sawargi, Oces Barokah dan grup Stum ya guys. Dan untuk hari ini cuaca mendung dan semoga tidak hujan. Ini kan ada dua kubu. Jadi jalan pada rebutan. Kita ngikutin mampok saja guys. Mantapnya. Mantap. Cukup ngahegag ngucur. Lumayan. Dibikin ke iya kayak Bu Elis. Sok cah nih buru. Semai jahay jadi balik deui ka dieu. Teh rencang cenah. Podang mah jadi balik deui ka dieu. Ai. Letak deui ge pokoknya. Ajeun tadi natek deui. Di tempat ia kurang pada kedah janji diken silih titipkan diri cerita urang
Masya Allah, tabarakallah guys. Pemandangannya indah sekali. Bukit Paninjauan yang berada di Tasikmalaya. Indah banget, Masya Allah, tabarakallah. Ini kita di atas bukit dan di bawah nih perkampungan. Masya Allah, mungkin kalau tidak ada kabut akan lebih indah dan cerah ya guys. Mun diri ngajadi panutanana. Kepentang rasa maka surang negara depan. Diri rumah sa geus nenden tresna asih kasalira. Dirian ukur batihan ceulu kaingki salira aya nu boga. Palaur mi asih teu tina kanan harapan ngan ukur kantun lamunan. Anu kacipta rasa kasono tami kangen siang wengi kasalira. Saupamina langit tetepang hati leuwang honcewang pinuh kamelang. Kedah kumaha map Lintas alam. palen kena pami hati boleh mihiman kasalira. Diri mi gandrung salalamina menggah sesah diri mau bohong kena. Sanajan urang teh tacan pasini wanohi ukur saliwa. Geuningan kieu rasana kabandang ku diri salira. Baik alo. Anu pada umroh ya. Wani mata latawalmu la sarika. Kolaborasi Sawargi, Setum sama Oces Barokah. Mantap, Mantap. malah hoy. Yeay. Kepentang rasa waktu surang negara depan. Diri rumah sa
Sanajan kurang teh tacan pasini wanoke ukur saliwa geningan kieu rasana kabandang ku diri salira anu kacita rasa kasono tapi kangen siang wengi kasalira saupamina lamit tetepang hati lewang mencewang pinuh kamu. Guys, masih kukurusukan di leuweung. Ini banyak pohon yang tumbang ya guys. Dan ini pipa paralon ada yang bocor jadi licin tuh guys. Dangkakeun cenah untuk kolong. Iya, haurnya muncul ya awi. Ya kekuatan heula. Aduh. Ah, ini. Anjeun nu sumpi nu mawa seungi